Geus atuh ulah rek pabedang-bedang badis nu taya budi era kusasama lampat teh kawas budak hade silih mikaasi silih ajenna ulah sok iri dengki ayeuna mah urang kudu sauyuna ulah pahili singkir bebereng ngehonta pangasudan sing carincing pake kanti ngudak tujuan mugi hasil pinasti ayeuna mah urang kudu sauyuna ulah pahiri singkir bebereng ngehonta pamaksud sing carincing pake kanti ngudak tujuan mugi hasil pinasti melengkung di langit ngampur tebeh mohon beki langit tambi endah baik pepentasan para widadari murugesan mandi siram iji ibu